Aing teh aing geus jualan ka dieu teh. Geus aya nu malak, geus panggil jeung Buat sahabat VCD Story semuanya, jangan lupa like, comment, and di-subscribe. Jangan lupa di-subscribe. Soalnya, buat episode kedepannya akan ada artis internasional yang Jangan lupa like seksi kita ya. pokoknya mah. Pokoknya mah ditunggu aja, pokoknya mah lebih pokoknya mah. Penasaran lah pokoknya mah nonton mah. Terima kasih. Pokoknya. Bismillah aing aik dagang ye. Ah, rokok sebeak deui anjing teh. Ah. Baju baju anjing baju baju arek meuli yeuh. Maruli anjing baju ina baju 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 baju. Aralus keneh ieu cek kamari aing dagang teu laku-laku yeuh. Arekan moal anu meuli ku aing di podaran aing oge. Mumpung nyekelan bedog aing yeuh. Baraju anjing baju baju ae, baraju yeuh, baju baju arekan mah yeuh. Baraju baju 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 anjing bajuna anjing. Maruli mah siapa sreng anjing yeuh arek mah. Eh, baraju euy. Anjing teh muka sawah eueuh, muka kebon areueuh. Teu ngajalangkor sugan aing dagang di tadi neangan ka sawah pira ku kudu kana tangkal gedang mah. Anjing teh. Barajo baju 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 anjing baju euy. Barajo na yeuh. Arekan moal. Euy, barajo. Par. Pira ku aing kudu ngahakan hui mah lah, lumayan lah manggih. Jang beuleumon di kebon aing. Rese di halangan baju aing. Nah, sia cepok oge. Ah, dewek barang bawa heula jang barang hakan beuleumon ye. Jualan teu laku-laku aing. Kudu teu boga deh. Ada pusing keneh mah ieu aing. Kemana jalan eta saya kuringanan. Ah, dekaman hiji lah, rese mah loba ah. Nah, asrug-asrugan ka kebon ka dieu tangkal. Nasi teh ah pokok dewek ngomong ngaran ieu. Nanya. Mikir mikir mikir. Oh, oh, oh tangkal talus. Aing kudu nawarkeun ka saha pir ku aing kudu tangkal talus mah. Oh, ditu aya saha itu ya coba asrugan. Bagong ting sedot teh. Anjing, baju mah yeuh. Woi. Arek baju mah sia. Yo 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 buru meuli meuli meuli. Hei hei. Podaran ku aing. Anjing meuli mah ieu baju arek mah ieu. Henteu meuli ku aing di podaran. Eh, mang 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 baju mang mang mang. Meuli anjing. Arek mah sia. Mang arek mah ya baju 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 ya bro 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 ya. Aing tadi jualan tuh laku-laku. Weh, anjing, jawab atuh. Goblok teuing. Ek bedog teu teh naon ke peso jare patut kitu ya. Sabaraha bedog dah. Ari sia ngalinur naon? Goblok aing jualan teh ngalinur tolol amat ye. Lain ka dieu jualan mah ka imah aing mah teh. Arek Oh, jeung wah, talus aing teh mangi imah ti tadi. tuker jeung bagatan ari sia. Hareang deui. Goblok. Aduh, jadi anjing bagong teh aing kaduhung jualan ka dieu aing mah. Ke mah aing mah jualan basreng anjing lah. Tolol teuing aing bedog dewek tinggaleun nih tolol ah. Nyeri birit aing. Tolol anjing edan aing kaduhung jualan ka dieu nu aya aing diberik di tawaran teh. Nu ku goblok teh jelema teh aing kis kan aing jualan ka ieu ah. Jualan ka lemur. Pusing aing jualan ka kebon lawah nu laku deh ka. Karaos, kaos, kaos, anjing, kaos na yeuh, goblok. Hei, karaos yeuh. Aduh, aduh. Aing manggih lemur oge ti dieu. Aduh, kumaha nyata dewek ieu. Aduh, anjing teu kait dewek. Aduh, aduh, aduh. Aing teu kait, goblok hese. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Kait, kait, kait. Aduh. Anjing teh ngahalangan. Anjing ya. Aing hese liwat. Wah, aing manggih jeruk ieu. Usahanya ieu. Mana aing sini nya. Beuki kotok deka teu ngeunah bangun mah. Ah, orang jual we. Ka saha we dek jang meuli rokok ieu. Lumayan. Kaos, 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 anjing, kaos. mang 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 meuli jeruk anjing. Naon di sia ngaganggu aing keur teleponan ieu? Aing jang meuli rokok ya bro, meuli jeruk ya. Jeruk naon ieu? Jeruk Balitung. Teu butuh deh kah? Ieu we dia kan Jogja. Dia kan jeruk mah ka aing beli. Kotok anjing 2000, mal mah ya 2000 we. Tambahan deui. Oke mah 1000-an di pasar oge. 3.000, 3.000. Pulangan tuh. Kenaya jang aing we tuh. Pulangan heula. Oh, wah pulanganna. Ya. 2000 dia tuh. 2000 deui goblok. Siapa malak aing teh? Lain malak eta pan kuduna 6.000. Cek siapa 4.000, 3.000 tadi. 6.000 anjing. Hah? Tolol goblok. Ah, kitu sia teh jang beli rokok aing teh buka rokok. Lah balasreng anjing, balasreng. Eh, balas. Tuh target ih. Lapar ieu aduh. Hayang ngarokok hasil. Aduh. Lain balik ka pamajikan aing pasti carekan kumaha duit. Pokokna kieu lah. Mun aya jelema liwat, salah. Ayu, pegat pokokna mah cokot tangona we. Ayu lah. Siap. Tapi eueuh ieu nu liwat-liwat acan ieu. Mananya babin teh. Isuk bingung balik. Teu mau bedog nih. Ah, tong talian itu kararas teh bawa duitna. Ayu lah. Tong gusur lah. Biasa aing liwat kan ieu. Ini aing liwat itu. Hah, itu. Mana? Oh. Bang, tuh, Bang. Jagaan di sini. Pokoknya aya naon aja. Siap beli kaos mah yuk. Anjing. Nyet, kaos mah. Ya kawasan aing tong di luar, mayar lah aing. Lain ke dewek yang beli rokok ieu teu boga duit. Anjing dewek teu boga duit goblok. Asia aing naon? Dewek hayang rokok, ieu kawasan aing. Aduh aduh aduh. Sia aing naon goblok? Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Anjing teh. Goblok, dewek teh sakitu-kituna teu boga duit anjing. Teh hayang ngerokok. Anjing teh. Balik, balik. Aya aya keneh, aya keneh. Eta goblok rokok dewek eta mah tong dicokot. Korek anu mahal, korek. Korek 2 juta ieu. Aduh. Tolol si Kasim. Menyiksa dewek anjing Kasim. Geus, Bos. Angkat geus balik ya. Aduh, si goblok mah dewek. Dewek, wae dijual. Ah, anjing teh aing kadung jualan ka dieu balik dewek lah. Ah, naon balik aing. Tang tang gelut ku dewek di dieu. Sia menyet, woi. Gelut jeung dewek sia. Arek moal sia. Sia wani ka aing mah goblok. Kasim dasar si anjing dah. Laknat dewek labuh. Nyeri dewek kaduhung kadinya dewek jualan. Sugan we aya begu anu meuli ka dieu aing jualan ye. Anjing mah. Wah, eta jelema teh molor apa kumaha ieu apa modar? Di bangke nah sugan ieu. Woi, woi. Beli baju mas ya? Jadi untung aing setekan. Heuh, sia beli baju mah. Ini sia. Eh jeruk-jeruk aing jadi untung. Teh nyo deuleu heula ku sia jeruk ieu Balitung. Jeruk sa-Indonesia terkenal sangeunah-ngeunah bebangetan sia. Nyeri untung. Aduh, anjing dewek. Ini mas ya. Ieu 2000-an, 2000-an. Ya Allah, ini makhluk. Ah, rek mah sia ieu. Aing jadi butut deuleu ku sia tah. Henteu rek teh nenyo, nenyo bebangetanna. Coba di orang cabut gede. Ya. Ini mah. Ya ya bro bro bro. Ya Allah, gimana? Ieu jeruk ubar nyeri huntu. Oh oh, cenah kudu make kolor-kolor se-Indonesia tergeunah-geunahna cenah. Atuh. Aing nyeri huntu. Coba heula. Sia ku sia deuleu tah. Mana? Oh, dieu cabut. Nyeri huntu sia. Ini mah sia ini mah. Moal dek hayang meuli rokok heula ieu. Aduh anjing teh nyekelan. Deweknya boga anjing. Ayo sia. Boros teh anjing nya meuli senap. Eh senap tuh pandai salah ngomong. Ieu tah meuli kolor. Teuing sia mah. Arek mah teh. Kayak matok sia. Anjing boros teh meuli ieu aing jang meuli rokok. Mau aing mah. Woi woi, buru tuh meuli rokok ieu. Ini jang meuli rokok aing. Oh galak euy. Ah, piceun ah. Dagangan dagang naon sia teh geran? Dagang celana lemah neuneut. Ieu teh jang isukan rek, jang barang daang, rek teh bau sangu pisan ieu jang meuli sangu. Ya malu budak kieu kieu. Atuh 20.000, 20.000. Aing mah najan 10.000 oge. Dia geura ameh cager urang cabut lah ku dewek. Satu. Makasih. Aduh, aduh, aduh. Galah, dagangan aing tinggalin. Tuh, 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 sia. Oh, anjing teh. Goblok teuing. Goblok. Senang dewek, pokok. Heeh, heeh. Anjing teh. Aing geus jualan ka dieu teh. Geus aya nu malak, geus panggil jeung gering, edan goblok teuing gelo sugan jelema eta teh. Aing moal jualan di ka dieu deh kah. Anjir, sia. Atuh neng cuma ka arek ka mana heula geura itu neng? Atuh moal naon neng karang mau pe ieu neng? Kan terus wudu, kan kapan? Hajeun. Nae, da ngeunah mah jang duaan jang lobaan. Isi naon, bapak. Saeusin-eusin lagi kikituan. Anjing. Eh, saya kan nanti gitu bapak. Eh, heeh. Maaf we eta mah kaceplosan ieu mah, rek teh kahaja. Yuk baru selesai sambilna. Sok manis jiga bos kotok sia neng. Eh, pecakan lagi lah ieu, bro. Atuh nya teh heeh. Sok geura geulis. Sia mah. Iya, atuh mana naon ih. Sok geura pecakan ke sia. Eh, tah tah. Atuh buru pecakan. Pecakan keret. Wang dibere. Eh, tuh ajaran neng buru eh. Buru ajaran an aneh ngeunah. Buru kata nyona geura geulis. Ah, atuh buru aneh buru ah. Gebuk da dewek ke nyeri atuh boga rarasaan. Rasa cinta aing jeung sia. Ah, atuh buru neng mah. Ah, pecakan buru. Bener serius. Serius-serius lagi hati aing atuh da. Moal. Ya. Anjing, dewek ka eta mah. Hei, ka dieu hei. Hei.